wa nikahkeun anjeun. Sareng ngarabikeun anjeun. Kaupun binti Anang. Kaupun binti Anang. Anu diwarian. Diwarian. Kusim kuring. Selaku uakna. Kalawan mas kawin. Kalawan mas kawin. Ku artos. Artos. 1 juta rupiah. Dibayar kontan. Tarima abdi nikah. Kami hukum binti Anang almarhum anu diwalian ku bapa Otang kalayan mas kawin 1 juta kalawan mas kawin artos 1 juta rupiah. Sah. Alhamdulillahirobbilalamin. Sah. Nampi ibu ditika ku bapa Jumadi. Nah nampi alhamdulillah. Soalnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu wa tabarak wa ta'ala bi sadaqati asmani. Amin. Amin. Ila yusina wa qul rabbi nasida ya rabbana arhamni kama yanbaghi li rahmatikal karim wa bi sulthan. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Amin. Wa taghfir lana biha jami'al hajat. Amin. Wa qina min kulli shayyi'in wa tarhamna lan yaqana darajatu rabbana ya rasul wa ya. Dicarioskeun dina akad pertikahan, mudah-mudahan aya manfaatna. Tarima ke dibalas langsung sieun. Amin. Tah kitu, mudah-mudahan alhamdulillah pertikahan parantos rengse secara agama pinten. Genep ilu, masih kena tanda masalah.
kitu ka ayana deudeuh kaset urang sawera sadayana khusus dua ngompleng geura ieu pamujehna ngukeun teh mimiti hidup di dalam sabulan ibu rama nepi ka 5 bulan kadunya tengah namao ilung bobolongoran ku getih buyang getih ikhlas dito dilahir kadunya samenit tapi kedua tahun dosa tekaitung dewae kabus aki serangan dua tahun tapi kaayana parinuku dosa jadi inu-inu bapak janji maha agung majan inu agar ngandung hente pundu bapak janji maha agung sapan bulan bapak tatapa tetap sarua negeri gen anjir sebab api meskor kami terbau kurang saat yang salah jalan kai buhias menimpun kecara kena di panjuruhan menihulung cikruan wayah namu kasih anu gelis asal mana saruana dan tiba-tiba sarungguhna ngantelasan ya kenamu Gusti abdi nu nekat
karena gelis kasep muka di bahan bayungan agung aku siluhungnya merah mugi kapi gandung di gandung gelis kasep kate muli siang jadi dalam minuman arti amin kepada leluhur para wali para nabi para arwah dan sampurna siang mengkuring rek amin mungkur mugi ageng si hapunten bahagia dunia dan sareng akhiratna cing aya dipikeun di Allah Subhanahu wa taala. Amin.